Bismillahirrahmanirrahim. Wa amal ladhi jing anapun ari anu lahu anu eta tetep ka itu si jalma naon ba'isani dua anu ngajurung alal amali kana amal kana gawe qasdu taqarrubi tegasna ngamaksud taqarrub ilallahi ta'ala ka Allah ta'ala wa qasdu naili hadzin jing ngamaksud menangkeun bagian minal hududin nafsiyati tina pirang-pirang bagian diri fa amruhu mangka ari urusanana itu si iman eta ala khatarin netepan dina bahaya aya deundeui fa ingkana mangka lamun bukti naon alba insani dua anu ngajurung alal amali kana amal mutasawiyaini eta anu akur itu bahisani faqadza maka nyata geus leungit naon al ajru ganjaranana wa subha jeung jadi saha al amilu jalmanu amal la lahu la eta henteu aya lahu eta tetep pikeun itu si amil naon sawabun ganjaran jadi ganjaran amal wala alaihi wala jeung teu aya alaihi ka itu si jalma naon iqabun siksaan wa ingkana jeung lamun bukti naon alba isu anu ngajurungna ad-diniyu anu bangsa agama akwa eta leuwih kuat fa inna sawaba dasanyana ari ganjaran la yahbatu eta telebur itu sawab walakinnahu jeung tatapina itu sawab yankusu eta kurang itu sawab biqadil ba'isi kalawan ukuran anu ngajurungna ad-duniawi anu bangsa duniawi wa amma idza rajaa jeung anapon di mana-mana unggul naon alba'isu anu ngajurung ad-dunyawi anu bangsa dunia bihaisu idza lam yujad kusakira-kira henteu dipanggihan naon hadzal ba'isu ieu anu ngajurung taroka tah ninggalkeun saha al-amilu jalma anu amal amalahu kana amalna itu si amil fa inna fihi dasanyana eta tetep dina itu amal khubutul ajri ari aya leburna ganjaran wa ismal amili jeung aya dosana jalma anu amal walakinna iqabahu jeung tetepna ari siksaan itu si jalma akhoppu eta leuwih enteng min iqabil ladzi tibatan siksaan anu ba'isu anu ngajurung hu ka itu ladzi naon arriya'u riya faqat wungkul Allahu a'lam bissawab.